kabeneran ayam maneh kadieu akang rek pantun pantun wah bisa gitu pantun bisa akang mah jago anak pantun mah kadieu dieu cing kumaha lah kang remalan kumane bisa gitu akang pantun ada pelangi di matamu ade wilujeng wengi hei kamu wingeun kang dengekeun ku akang ka Gorontalo jalan ka Tonggo heueuh akang mah jomlo tapi eueuh nu bogoh aya roda na tanyakan kang hade katinggang ku pangpung jengkol heueuh aya randa gogoakan katinggang hulu kohkol nini nginum jamu hari ini aku kangen pada kamu alus deka wih ngatuh salawe 25 heueuh kang mobil sedan catna hejo laras awewe jaman ayeuna bisa dangdang teu bisa ngejo jalan-jalan ka Malaboh di jalan aya kalong wewe hade jangan ngaku-ngaku boga kabogo teu boga mah teu boga we meuli daging ka Ciawi jalana ka Singaparna heueuh judang jeding ka Salaki teu dibere eusi calana jalan-jalan ka Gorontalo di sana ternyata ada candi pantesan kamu mah jomlo datara mandi ye kang engke ka Cipagalo ka Cikijing kang teu kuat uing hayang ngising ke deui nya lanjut deui kemana? Cici belak ke dia molong nini mawa obor jam sakieu mah waktuna molor kang duh jadi betung. Halo sampurasun sadayana nuhun tos nonton video Tisim Kuring hapunten samudaya kalepatan bilih aya kata-kata anu kacaletot boh kasindir atanapi naon wae mudah-mudahan teu aya anu kasinggung leres. Nah tong hilap subscribe like pada di share di komen oke mangga. Yes gitu kan? Abi Giwang Himawan, sadare kuring Giwang Himawan oke. Sampurasun, bye-bye.